Ari pek teh ceuk anu hadir teh anu geus rumah tangga kumaha abdi mah teu kitu baheula niat kawinna teh apakah abdi teh kudu kawin deui ulah ayeuna mah kudu niat we ayeuna sabae di antara urang nu geus rumah tangga eueuh niat-niat nu hade siga bieu niatan ayeuna kitu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdhalus salati wa atammut taslimi ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Hadirin hadirat para jamaah anu mulia, wabil khusus keluarga besar di kedua mempelai panganten pameget sareng panganten istri anu mana dina ieu saat dina ieu dinten agung dina ieu tempat anu mulia dina ieu sasih anu diistimewakeun ku Allah anu dihormat ku Allah yakni sasi Muharram akhir ping 28 Muharram anu tangtos urang sadayana sebagai hamba-hamba Allah anu beriman urang pada sami-sami ngagungkeun kana sasi anu diagungkeun ku Allah yaitu sasi Muharram, sasi Dzulqa'dah, sasi Dzulhijjah mukalangku oge sasi Rajab. Empat sasi ieu adalah sasi anu ku Allah diagungkeun anu Allah wasiat fala tadlimu fihinna anfusakum ulah wani-wani ngalakonan dosa dina eta bulan-bulan opat anu manana sanes hartos urang meunang ngalakonan dosa dina salianti bulan opat eta tapi hartosna bahwa ngalakonan dosa dina bulan opat eta jauh leuwih gede dosana siksaanana tibatan ngalakonan dosa dina bulan-bulan anu salian anu opat karena saking diagungkeunana ku Allah oge sawangsulna ngalakonan ibadah sekecil apapun dina bulan-bulan anu opat maka ganjaranana jauh leuwih ageung tibatan ganjaran ibadah dina bulan-bulan anu salian opat sok sanaos sami bentuk ibadahna sami sifatan-sifatanana tapi ku Allah dibentenkeun ganjaranana nilaina karena agungna eta bulan. Urang masih keneh aya dina sasi Muharram anu ku Allah diagungkeun anu di dieu urang gaduh kasempetan keur ngalakonan amal saleh sebisa mungkin, sebaik mungkin, sebanyak mungkin dina sasi Muharram ieu. Hanya tersisa dinten ayeuna, dinten enjing, dinten pageto. Ya kanggo maraih ganjaran pohara tina amal soleh anu sami. Amalna sami tapi ganjaranna beda. Maka diungan ulang ayeuna tangtos ganjaranana benten. Ulang sadayana sasarengan niat ngalaksanakeun mang pirang-pirang parentah Allah dina ieu gempangan anu mulia di antawisna urang kaluar ti bumi
atanapi anu teu acan nganiatan tiasa wae nganiatan ayeuna niat ilmu, niat silaturahmi, niat nilai rezeki anu halal. Eta sakedik-na paniatan bila mana keluar di bumi. Sabajengna oge urang niat ngalaksanakeun parentah Allah diantawisna urang sadayana dina ieu saat sejak ngiring aum, ngiring ngabahagiakeun, oge ngiring ngadorong, ngiring ngadukung karena terlaksanana akad pernikahan. Anu mana akad pernikahan ieu bagian tina amal soleh anu diparentahkeun ku Allah, anu bade dilaksanakeun ku panganten. Anu ieu sadayana adalah ibadah. Urang sadayana dina ieu lumpangan eta aya dina ranah taat ka Allah Ta'ala. Insyaallah khususna panganten dina ieu saat ngalaksanakeun akad nikah adalah ngalaksanakeun salah sawios dina parentahna Allah, oge ngalaksanakeun salah sawios dina sunnahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malah hidup pengantin sayogyana hidup naman deui niat anu mulia supaya ganjaran rumah tangga hidup pohara tohaga ganjaranana kulantaran niatna loba. Diantarana ayeuna keneh dina hate hidup niatan, ya Allah abdi nganiatan hiji ngalaksanakeun parentah Gusti, oge ngalaksanakeun parentah Rasul Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW, oge niat ngikuti kana sunnah kakasih Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW, oge niat abdi ngabahagiakeun manah Kanjeng Nabi Muhammad SAW sabab junjunan bade ngabulkeun pernikahan umatna di hadapan sadaya umat para rasul anu terdahulu jaga yaumul qiyamah. Bakal dibanggakeun anu ngalaksanakeun rumah tangga teh. Ayeuna deui niat akad nikah ieu ngajaga tina sagala paharaman anu berhubungan antara lalaki jeung pamagar, antara lalaki jeung istri anu sanes mahram. Oge nganiatan di niat ereng ngahirup-hirup agama Allah, ngahirup-hirup sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oge niat ngawangun rumah tangga anu bade ngikuti kana carana rumah tangga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. yakni rumah tangga junjunan mah adalah rumah tangga anu pinu ku ilmu, pinu ku akhlakul karimah, pinu ku niat mulia, pinu ku amal soleh, pinu ku kalimat thayyibah. Eta rumah tangga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sanes ukur mawaddah sakinah warahmah, sanes ukur cinta deudeu kan, tenang, tentrem aya mungkul disebut ayeuna mah samawa, sakinah, mawaddah warahmah. Teu cukup keur jalma nu Islam mah, keur muslim mah, keur hamba Allah mah samawa teh teu cukup. Naon sababna? Dasar toge sok samawa sarua. Ya, setan iblis ke jeung pamajikan nama samawa sarua. Esa toge jeung pamajikan nama samawa.
sakinah mawaddah warahmah. Lain eta anu dimaksud rumah tangga ku hamba-hamba Allah mah nyaeta samawa anu pinuh ku cahaya hidayah Allah. Samawa anu pinuh kunaon cahaya hidayah, caang ku cahaya hidayah. Eta samawa mukmin. Da kafir ge sarua samawa mah dibere ku Allah. Ngan hidayah mah teu dibere. Kan? Samawa nu pinuh ku ridho Allah. Samawa nu pinuh ku keberkahan ti Allah Ta'ala. Ya samawa anu dipiharap ya. Anu mana kepeung-kepeung samawa teh dordar siga nu pasea. Samawa teh. Ya. Saking cinta, saking deudeuh, saking nyaah kanu jadi bojo, kanu jadi salaki, ningali bojo salah, ningali salaki mengkol tina bener, tuluy ngabejaan, tuluy mapatahan, nganasehatan, kan? Kepeung-kepeung ego sok tara hayang narima langsungnya. Di papatahan ku salaki ku pamajikan teh we pasea heula. Eta teh demi naon? Demi ngabangun samawa, saking samawa itu. Jadi kampung-kampung samawa teh make pasea segala rupa. Ya, kampung-kampung seperti itu samawa teh ya. Kampung-kampung samawa teh ka anak oge kitu saking deudeuh ka anak, mate jeung dicarekan anak teh. Ya, pedah ulin jeung babaturanana teu bener. Ya, pedah ngahir kana salat gitu kan. Eta teh samawa. Anak dicarekan eta teh samawa teh tong di alam samawa teh gitu kan teu aya pacogregan lain samawa mah lain kitu. Samawa mah pinuh ku hidayah ti Allah Ta'ala, deudeuh nyaah kan kanu jadi bojo kanu jadi caroge teh di mana mengkol tina jalan anu hak buru-buru bejaan. Kampung-kampung mun dibejaan teu narima pasea ya itulah samawa gitu kan. Itulah samawa. Itulah deudeuh nyaah. Lain nyaah dulang samawa mah lain. Apal nyaah dulang? Aina nyaah dulang kumaha? Ai dulang paragi naon? Paragi sangu. Ketika lagi bulan dulang teh paragi sangu. Nyaah dulang kumaha? Nyaah dulang mah nu dipikirkeunana asal dahar, budak ulah nepi ka teu dahar, keun bae teu salat ge. Keun bae teu bisa nyaho kana agama oge. Keun bae teu nyaho kana hukum pangeran oge. Gitu kan? Nu penting bisa dahar. Tah eta nyaah naon? Dulang. Kan batur ngaraji boga budak teh ka madrasah, ieu budak diantepan nongton we dina TV nyaho HP umur teh eta nyaah dulang. Duit dibere, motor dibere, mobil dibere, kuota dibere, HP dipangeulikeun, tempo waktuna salat tara dititah salat. Tara dipariksa salatna, ngajina teu dipariksa, imana Islamna teu dipariksa, tah ieu ngaranna nyaah naon? Ya dulang. Teu kan? Tah lain samawa kitu lain. Teu kadenge papasehaan, tapi pamajikanana tara salat, salakina tara salat. Teu kan? Tapi da papasehaan mah tara samawa lain eta. Kajenting dordar jeung salaki gitu kan. Pasea rongkah tapi dek naon maksudna? Erek negakeun bener hak kan? Bener dina rumah tangga. Hayang bener salaki, hayang bener pemajikan, hayang bener anak kajenting dordar pasea. Ta eta good. Alus kana eta daripada layeun teu kadenge papaseaan tapi salakina tara salah, pamajikanna tara salah. Lain eta urang mah lain. Lain eta urang mah nya. Tah kitu bisi salah ya disebut samawa. Oh, palai siga Romi dan Yuli. Ai Romi dan Yuli teh Nasrani teh. Orang Nasrani keur palai salam sapertos Romi dan Yuli. Ulah urang mah nya
orang mah yang ngikuti karena rumah tanggana junjungan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niatan ku hidup, ya. Niatan ku hidup, niat ngabangun rumah tangga badai niru karena rumah tanggana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oke, niatan ya Allah, dengan niatan ngalatih diri, gitu kan? Ngalatih diri dina naon, ngalatih diri dina ngalaksanakeun segala perintah Allah dina jero rumah tangga, kan? Kajauhan segala larangan Allah dina jero rumah tangga. Urang menjadi salaki, niat ngalatih diri urang tampil sebagai salaki, ya. Lain ukur tampil sebagai lalaki, tapi tampil oge sebagai naon? Salaki. Kumaha tampil sebagai salaki? Salaki boga kewajiban, ya, ka pamajikan teh. Naon ngaresikoan, tuangna leutna awanana. Tampil jadi salaki, gitu kan? Ulah nepi ka pamajikan sina usaha, pamajikan sina ka pasar, tah urang salaki tampil jadi naon atuh, gitu kan? Tampil jadi lalaki, eta ge tampil jadi lalaki mah geus, kan? Ngan jadi salaki henteu. Buktina naon? Buktina atuh teu ngaresikoan ka pamajikan. Pan kewajiban saha? Salaki mere pakaian setahun 2 kali, tak keur mampu 2 kali kan eta. Lain lebaran Idul Fitri unggul kan ya 2 kali. Eta mah teu mampu sekali sote, gitu kan? Tah, kata tampil sebagai salaki. Naon deui nempatkeun dina imah anu layak huni gitu. Beh dituna mangnyeunkeun imah ngimahan, beh dina mangontrakkeun dibayar ku salaki, eta urang tampil jadi salaki. Naon deui kan? Diantarana nyaeta monokan, ya. Monokan. Monokan mah teu kudu disebutkeun. Dah, kan? Kalau mana mah memiliki nama, gitu kan? Budak-budak sineng ternyata yang monokan, gitu kan? Kudu diomongkeun. Naon sababna? Sabab dina perjalanan rumah tangga kampung-kampung imma lalaki wa imma awewe sok mung monokan, gitu kan? Sok mung monokan. Ya, lain monokan teh naon? Monokan teh jeung make jeung sagebrug segala rupa, gitu kan? Da ieu kewajiban salaki. Ayeuna monokan monope wungkul tapi henteu. Kumaha bah kira-kirana? Ya di demo ku pamajikan. Di demo ku pamajikan teh di demo. Tah. Ukur monokan wungkul. Imah teh ukur jadi pos hansip wungkul gitu. Kan? Jadi pos hansip wungkul gitu kan? Itu jadi lalaki teh kudu tampil jadi salaki, lain jadi lalaki wungkul. Ini saya laki-laki lain, ini saya salaki kudu laki. Aya monokan, aya segebrug gitu, ya. Abdi teh geus leuleus 1000 madu. Ya, kudu konsumsi madu atuh. Mana ya tukang madu di dia enggak ada ya kan. Mana ya tukang madu kan. Nah kitu atuh. Tidak boleh ada istilah atuda teu meunang. Atuda. Jalankan tampil sebagai salaki. Naon deui ya tampil sebagai salaki teh ngawurukan. Hiji ngawurukan bag-bagan agama, urusan keimanan, keislaman, gitu kan? Gitu. Kadua ngawurukan kamaslahatan dunia. Diurukan naon kamaslahatan dunia, gitu. Urang ku salaki diurukan. Jadi salaki teu meunang naon teu meunang boga prinsip bahwa
saya menikahi istri itu harus sempurna, tidak boleh. Lamun kitu moal aya kewajiban lalaki ngawurukan. Istri saya yang mau dikawin harus sudah menguasai ilmu agama, harus sudah menguasai ilmu kemaslahatan hidup. Salah daya. Nu jelas lalaki diperintahkeun ku Allah kudu ngawurukan kanu jadi bojo, hiji bag-bagan agama, kadua kamaslahatan hidup. Urukan ku salaki. Hartina ieu salaki ulah hayang boga pamajikan, kahayang mah meunang. Ngan ulah ngudukeun ieu pamajikan teh syaratna anu pamajikan sudah terima beres. Itu kan teu bisa. Jadi lamun kitu, lamun salaki aya kewajiban ti Allah kudu ngawurukan kanu jadi bojo, karena bagan agama jeung kamaslahatan dunyana, hartina tong kaget di mana bojo urang teh teu bisa masak, kan? Teu bisa beberes, teu bisa dangdan umpamana, kan? Teu bisa teu nyaho urusan kebersihan, dan sebagainya kemaslahatan dunia. Atawa pamajikan urang teu nyaho kana bagan agama, teu bisa maca Quran, teu bisa salat, ya, ilmu salat teu nyaho, ilmu puasa teu nyaho dan sebagainya. Nah, urang teu meunang nyalahkeun kanu jadi bojo, teu meunang ngagorengkeun kanu jadi bojo. Naon sababna? Apan bojo mah wurukaneun kan urukanan salaki, ya. Jadi salaki itu tong tak utik nasi goreng asin teuing gitu kan, asin teuing gitu kan, kudu nyarekan ka pamajikan teu becus nasi goreng gitu kan, ulah gitu kan. Kurang kedah cara anu bijaksana, ya. Itu kumaha bae carana ngadorong nu jadi bojo anu tadina salah jadi benar, kakurangan-kakuranganana jadi leungit, jadi sampurna. Carana didorong, sanes dicaci, dimaki ku urang, kan? Oke, di mana urang begitu mulai rumah tangga teh kudu badami jeung nu jadi bojo, badamina nyaritakeun karesep masing-masing, kan? Nyaritakeun ka embung masing-masing, kan? Kumaha karesep masing-masing dina tuangeun. Itu neng seneng naon aya neng leutan seneng naon gitu. Di mana urang geus nyaho ka seneng istri, perhatikeun ka seneng istri. Di mana urang init-initan keluar tempoho gitu kan, mungkus keur jadi bojo kasenengna eta rupa saena teh eta tah kitu. Sarua istri ge kitu kaseneng caroge naon gitu kan. Kadang-kadang ieu dina tuangeun oge kaseneng teh sok anu naon ngaranna teh nya beda jeung bugaan. Kusabab urang kampung Cigabuya datang ka Eropa. Datang ka Eropa teh udah deteangan teh isuk-isuk teh goreng ulen. Hayangnya di mana? Di dia aya goreng ulen, goreng bala-bala gitu kan. Ari spaghetti mah loba. Pisahat spaghetti heuda ari letah Sunda mah lain eta. Dahar teh aipet teh dahar teh salad. Heuh nu make susu teh. Eta buya di Maroko. Saminggu di Maroko di hotel bintang 7 hotel lagi. Urang mah hotel Amerika. Muktamar. Kakarak mangihan cara dahar seumur-umur seperti itu. Ai piring na teh 5 jak. Apan di mana-mana ge restoran mah piring mah hiji. Ieu mah teu. Jadi piring teh 5 ditumpukeun teh 5 we. Tidinya teh brek tuangeun.
Tuh kan teu wau kabeh. Teu wau teh dina letah ge teu wau. Cek urang mah teu beuki. Tapi cek batur mah istimewa. Segala serba make susu di susu. Kakara ge 5 menit geus torojol eta teh si petugas naon restoran teh diberesan eta kabeh dahareun teh. Kakara 5 menit. Piring anu 5 dicokot hiji, sesa 4. Torojol menu nu kadua. Sebeda deui, teu wawung deui wae. Itu kumaha ieu teh dahar kakarak mah gitu kan. Kakarak 5 menit. Geus torojol deui, dicokotan deui menu nu tadi. Tuh. Oh, berarti ieu mah beureun teh 5 kali dahar teh. Buru-buru geus kitu mah. Dipaksakeun teu beuki ge di dahar we. Jadi 5 teh 25 menit 5 teh gitu kan, 5 piring teh sakali makan teh waktuna hanya 25 menit langsung diberesan. 25 menit teh 5 menu. Piring nage 5 ditumpukeun. Saumur umelah kakarak manggih ya. Alah, am teh lain atuh ditimbang teh balik teh kiloan teh turun ya. Atuh beuki atuh urang. Pan ngeunahna urang mah ayeuna sambal beledag, sangu haneut kitu lain, goreng jengkol, asin peda, eta lain. Eta urang mah tah kitu. Ya. Jadi perluna urang komunikasi salaki jeung pamajikan teh naon kasenengna. Kumaha kasenengna we? Senengna teh sayur kacang, geus wae beres sayur kacang. Ya kan? Entong urang teh yang nyenangkeun salaki bade ngadamel spageti, entong kacape-cape. Kurang ngeuneuh karasana ge. Sabab tuangeun leueuteun naon bae anu bener-bener nikmat karasana engkena teh syukurna ge ngageleger. Bener henteu? Syukurna ge ngageleger. Sok ayeuna urang dahar sangu haneut jeung sangu teuas bari tiis. Di dahar ku urang syukur mah syukur eta oge. Ngan beda syukur sangu haneut mah alhamdulillah parat tepi ka aras. Ya. Matak mana we nu resepna. Resepna teh semu amis ulah ngadak-ngadak ngamodif. Ieu mah da urang da abdi mah ceuk pamajikanna resepna rada asin. Salaki resepna semu amis. Tuluy kahayang pamajikan dibikeun ka salaki salah. Alah, gitu kan? Jadi kudu bisa nyesuaikeun jeung karesepna masing-masing. Da ieu perlu komunikasi. Ulah gitu. Nah gitu dina sagala hal hatta dina dangdan kudu badani kan. Jadi ari neng aa senengna tegan kumaha dina rambut gitu kan. Aa senengna kumaha upamana lajeng minyak wangi nu seneng neng kumaha ulah karesep sorangan geus boga pamajikan geus boga salaki. Minyak wangi salaki kudu dipikaresep ku bojo. Minyak wangi bojo kudu dipikaresep ku salaki. Kalipen setip lipen setip salaki resepna kumaha seneng anu hejo. Awewe tong ngabantah. Geus nu beureum tinggalkeun. Salaki resepna nu hejo. Gitu kan? Gitu. Nah, kan ayeuna lipen setip teh anu hideung segala rupa kan. Ayeuna urang mah liper setip hideung mah loba di urang mah ngalah naon eta teh hideung teh geuning hareno we jadi hideung kan gitu kan. Kumaha karesepna masing-masing, cara dangdan kumaha karesepna masing-masing gitu kan. Tah kitu lajeng anggoan ge kitu. Salaki teh resepna teh anggoan teh nu seksi. Ulah gegeye bedan mamake naon ngaranna teh? Daster. Ulah gitu kan. Komo daster geus lak-lak lek-lek mah. Oke, kan?
Itu ulah caroge teh seneng nate lamun urang deket jeung caroge saleneng nate tidak pakai dalaman, tong sok pakai dalaman. Ya. Rudak keur salaki teh. Naon cenah? Rudak keur salaki, kana WC ku aing dibebekeun ku aing. Itu bener lalaki ya loba saksina ge loba itu kan ieu mah sagala dipagehan deukeut salaki teh atuh ripuh salaki teh kakarang ge muka kutang ngungkul oge geus leuleus manten yang saudara saroreaman teh geus hees ayeuna mah gitu kan itu bener lalaki bener cek lalaki kade tah ya nyape kasih neng nyape nya jadi sirima payunan caroge teh kudu siap pakai siap tempur dengan kapan saja di mana saja emang gua takut gitu kudu selalu siap gitu kan tidak boleh kehula itu kan kaburu lulus manten bener ente bener laki betul komisi kan tah gitu ya itu jika heureuy tapi nyaan itu nyaan memang gitu bisanya tah lanjutna deui niatan ujang nyai wakad nikah ieu niatan niat bade ngawangun duduluran di jalan Allah silih pika cinta pika deudeuh di jalan Allah sabab saha anu sosobatan di jalan Allah silih pika cinta di jalan Allah jaga yaumul kiamah bakal diriungkeun di hanapeun payungna karaton Allah ya lajengna deui niat silaturahmi niat ngabungkeutkeun kadedeh tanya ya di antara keluarga besar di istri di pamengkeun termasuk dulur-dulurna termasuk tatangga barayana termasuk sobat-sobatna malut ngeukeui ngabandareut itu sadayana oge itu karena wasilah anjeun duaan erek ngelaksanakeun akad pernikahan sehingga sadayana bisa silaturahmi tayeu teh terus diikat silaturahmi ya di dunia dugi ke akhirat. Nah gitu niatan di nama urangnya itu. Ari teh ceuk anu hadir teh anu geus rumah tangga kumaha abdi mah teu kitu baheula niat kawinna teh apakah abdi teh kudu kawin deui ulah ayeuna mah kudu niat we ayeuna sabae di antara urang nu geus rumah tangga eueuh niat-niat nu hade siga bieu niatan ayeuna kitu niatan ayeuna teu kudu kawin deui kan nah niatan ayeuna sadayana nya supaya naon supaya rumah tangga urang teh pinuh ku ganjaran sabab innamal a'malu gitu ya innamal a'malu binniyat sagala ge kumaha niat mun niatna loba deui ganjaranana walaupun amalna hiji jika urang abdi bade salat tahajud 2 rakaat niatna teh nya tahajud ongko salat tobat ongko salat istikharah ongko geus 3 cangkedongna teh kitu salat duha niat salat duha niat salat istikharah niat salat tobat 2 rakaat padahal mah tapi niatna 3 tak kitu siga urang ngaliung ayeuna we kieu aya jalma abdi mah bade ngahadiran nu nikah ngumpul niatna eta beunang abdi mah niatna ge bade sakantenan niat ngaos niat silaturahmi itu kan bade niat urang tina berbagai niat teh ruti-ruti ya nah kitu lajengna deui anu janten wali oge
ya Kang Ustad Wardi anu janten walina tangtos ieu aya dina ranah ibadah ya, karena diparentahkeun lawalian, diparentahkeun nikahkeun menjadi putri ku Allah Ta'ala. Ya Allah dadawu dina Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wa ankihul ayyama minkum. Ai panganten wa diparentah ku Allah, fankihu ma tawalakum minan nisa. Nah, ieu sadayana diparentah ku Allah Ta'ala. Anu jadi saksi oge sarua diparentah ku Allah jadi saksi, dan nikah teu sah lamun teu make saksi dua. Ai saksi nikah mah beda jeung saksi pidana perdata. Pidana perdata jadi saksi ya itu kan hiji jeung meunang. Anu jadi saksi make ku awewe ge meunang, ngerti kan? Ari saksi nikah mah teu bisa nya kudu lalaki nya kudu dua, gitu kan? Teu bisa diganti ku awewe. Da eueuh saksi teh aya ge lalaki hiji ngan awewe mah loba, gantiane nu hiji di ku awewe dua teu kaci saksi nikah mah kudu lalaki dua. Di dia aya saksina saha? Sanu janten saksa jenengan Eko Tarbianto Darwianto Pak Eko Darwianto. Seorang lagi Abdullah Pak Eko Darwianto apa kerja? Dosen. Okay. Dosen di bidang apa? Komputer. Abdullah apa kerja? Oh kerjanya bas naon? Ngabas teh naon? Ya dan ngajar ilmu agama. Kenapa saksi harus diketahui dulu kerjaannya apa? Karena saksi ini juga disyaratkan harus saksi orang yang tidak orang yang bukan ahli maksiat, orang yang bukan ahli melakukan dosa besar juga dosa kecil ya. Nah maka diperlukan ditanya juga usahanya ya. Isi usaha nanti naon, usaha nanti judi gitu kan, apa usaha judi online gitu kan. Oh nggak boleh jadi saksi, maaf gitu kan, nggak boleh kan, nggak boleh jadi wali juga nggak boleh ya. Nanti harus cari ke nanti walinya jadi pindah nanti ke hakim walinya kan. Kalau walinya tukang judi online, apa kerjaan saya, kerjaannya tukang renten Bang Emo, jangan jadi wali, jangan jadi saksi, jangan gitu kan. Nah perlu tahu juga. Nah, tapi di antara kita siapa yang berani mengaku tidak pernah melakukan dosa ya? Bahwa di antara kita semua merasakan banyak kesalahan, banyak dosa, dan dosa ini bisa menghalangi sahnya jadi saksi, sahnya jadi wali. Maka para ulama ngasih obat kepada kita, cara agar tetap nikahnya sah, tapi kita merasa orang yang banyak dosa. Nah, caranya kita niat bertobat kepada Allah sebelum akad dilaksanakan. Baca istighfar dulu dengan betul-betul ikhlas, niat bertobat dari segala dosa. Suka ditambah baca syahadat. Agar apa? Agar membebaskan kita dari segala hal yang mengeluarkan kita dari wilayah iman Islam.
kadang aya perasaan-perasaan anu teu adab ka Allah Ta'ala, sok protes ka Allah teh. Ari batur usaha maju wae, ari abdi naha usaha teh Gusti naha nganahakeun ka Allah. Sia kan nganaha ka pangeran. Pangeran mah kumaha pangeran, ngan sia kudu kumaha pangeran. Pangeran mah kumaha pangeran, sia kudu kumaha ulah nganaha ka pangeran. Itu wala bahaya ageung ya. Bahaya ageung atawa sok aya pertanyaan kieu. Nah ieu teh memang tos takdir kitu teh sanes. Maka jeung nanyakeun ieu teh tos takdir sanes kitu. Hah? Apakah aya suatu makhluk di luar takdir Khaliqna? Rek hade rek goreng dina rukun iman nu kagenep, hade goreng eta kabeh papasten saha? Allah. Kabeh ku Allah, papasten Allah. Rek hade rek goreng tong tatanya deui. Nah ieu teh takdir lain, kabehana ge papasten Allah, takdir Allah kabehana oge, gitu kan? Lamun tatanya ka pangeran siga kieu, siga mungkin aya anu lain takdir pangeran. Aya teu kitu. Aya sugan kemungkinan di makhluk nu di luar takdir Allah. Itu bisa-bisa ngaluarkeun tina iman, bisa-bisa kan? Itu bener ya keimanan teh ya. Kumaha tuh syahadat tuh. Syahadat teh sing bener, ngaji rukun iman teh sing bener, kan? Di antarana iman kana papasten, hade goreng eta kabeh ti Allah. Tong nanyakeun deui. Tinggal ridho we kana papasten Allah Gusti. Abdi nampi ieu sadayana papasten Gusti. Kan? Brek geuring atau usaha runtuh atau leungit harta kan dan sebagainya kan Gusti papasten Gusti naon bae sagala anu tumiba ka makhluk eta sadayana kalayan padamelan Khaliq, padamelan Allah, eta sadaya papasten Allah. Aya anu pantes keur hamba ketika dipaparinan musibah angin kedah nampi jeung kedah saban. Teu aya anu pantes ka hamba ketika dipaparinan nikmat angin kedah syukur Allah Ta'ala, maka eta jadi ganjaran terhamba. Maka di dieu di mana rek akad nikah sok aya syahadat heula. Diniatan syahadatna ke ngabersihkeun tina segala hal anu ngaluarkeun tina keimanan. Mun bae urang teh salamet teu aya hal anu ngaluarkeun tina keimanan, nya pan sunat nyeungeurkeun syahadat teh, kan? Sunat aya syahadat wajib, aya syahadat sunat. Syahadat wajib hanya dua. Hiji syahadat wajib teh nyaeta keur jalma anu non muslim rek asup Islam, eta syahadat wajib rukun Islam teh. Dua syahadat wajib teh keur muslim anu keur muslim dina jero salat dina tasyahud, gitu kan? Eta syahadat wajib. Luar teh eta syahadat teh sunat, kan? Nyeulkeun syahadat, mas asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Oke, syahadat teh ubar naon? Ubar ragu. Lamun aya ragu ka pangeran dan ubarna syahadat. Syahadat teh bisa ngubrak-ngabrik, gitu kan? Kekuatan setan. Di mana setan ngaganggu kana hati urang sehingga hati urang sok ragu ka pangeran, ragu ka rasul, ragu kana Quran, ragu kana janji Allah, ragu kana ancaman Allah, gitu. Ubarna naon? Syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu
Muhammad Rasulullah abdi yakin Gusti abdi yakin kaya dari pangeran kaya Gusti abdi yakin Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam utusan Gusti gitu. Nah setan teh batal deui runtuh deui gitu di mana ngaganggu kana hati urang teh matak sing sering ngucapkeun 2 kalimat syahadat gunana baca syahadat memeh akad mah bisi aya di antara wali saksi panganten anu kan ngalakonan hiji amalan ucapan atau pemikiran anu mata ngaluarkeun tina Islam gitu kan tah maka kabersihkeun ku syahadat perluna istighfar bisi di antara ya, saksi wali ternyata tukang dosa ya, sehingga mata tesah eta pernikahan maka disapu bersih kunaon ku istighfar eta sok make sholawat apan meh berkah segala amal anu dimulai ku sholawat malah mun dibarengan ku sholawat diakhiri ku sholawat bakal hidup ku barokah. Urang dagangan urang hayang berkah memeh indit sholawat heula keur dagang ge maca sholawat gitu ya. Jadi sholawat ieu sangat-sangat perlu ya. Malah yang urang Kangjeng Nabi Adam alaihi salatu wassalam waktu mantanana di surga gugah tina kulem Allah taala nyiptakeun Siti Hawa waktu Nabi Adam nuju kulem tina tulang rusuk korejan gugah aya makhluk anyar ya. Nabi Adam dipasihan bogoh ka Siti Hawa gitu kan. Siti Hawa ge sami barang bade dicepeng gitu kan ku Nabi Adam. Tak urang teh taruh kumang ragamang teh aya turunan. Jadi tong aneh ibu-ibu mun salaki sok kuream karayam dan memang ti ditu lagi kitu. Da teu indah boga salaki tara kuream karayam nya. Daek teh salaki siga gebong. Ayo ibu, daek teh resep ka salaki teh sok kuream karayam resep. Tuh, resepan. Ai jadi salaki kudu rajin kudu ya. Sabab eta teh kan resep awal we. Idola. Ceuk basa kiwari menaon? Idola eta teh salaki nu sakuream karayap teh. Gitu kan? Lain goreng. Idola. Gitu kan? Waduh, sareng abi meuni tukang kuream karayap. Itulah idola. Gitu kan? Eta geunaheun sare pagigir-gigir hiciu ge cepat. Cek awewe kena kieu sana gitu kan. Aya bahan ke ditu keur tambahkeun gitu. Terus jual karongsokanah gitu kan. Tak gitu. Ai Kangjeng Nabi Adam bade nyepeng cenah ka Siti Hawa gitu kan. Sumping timalan Gusti yang Maha Suci Adam bahwa kadicakeun bayar heula mas kawinan. Gusti naon mas kawinan maca sholawat kakak kasih kami Muhammad sallallahu sabaraha kali Gusti numutkeun sapali riwayat 20 kali numutkeun sapali riwayat 3 kali gitu kan. Jadi sababaraha riwayat pertak sok dianggo memeh akan sholawat keula 3 kali mah gitu kan. Itu di samping ti memang sunnah weh sholawat mah dina sagala gerak-gerik. Oke urang tuh ninggal yang urang Nabi Adam alaihi salatu wassalam muga-muga sing jadi barokah. Tah ayeuna urang langsung wae kana acarakan pernikahan ya. Ayeuna ku hidup geus kacekel tah jang ya niatan dina hidup tinggal ayeuna Ubuya dijelaskeun bahwa rukun nikah teh aya 5 hiji panganten lalaki eta ujang ngaran Rasyidin bin Salehuddin Rasyidin bin Salehuddin. Kedua panganten istri eta namina
Siti Zulfa Aisyah binti Ahmad Wardi. Siti Zulfa Aisyah binti Ahmad Wardi. Katilu wali nyata Akang Ahmad Wardi. Kaopat saksi dua nyata pengersana Bapak Eko Darwiyanto sareng Abdullah bin Solehuddin. Ayeuna ditangtoskeun terus sanes nama saksi tambahan ya, niatan jadi saksi Al-Qur'an nusah jadi saksi niatan eta sunnah hukumna nyeueurkeun saksi. Lajeng nu kalima ijab kabul ya, da hidup minang ningalinya ijab kabul ke Bapak Ahmad Wardi ngaijabkeun ka hidup ankah tuka wajawajuka kaula nikahkeun hidup ka putri kaula ngaran Siti Zulfa Aisyah kalawan nganggo mas kawin emas 11 gram ditambah mukena sareng sajadah dibayar kontan. Begitu nyebut kontan langsung hidup ucapkeun tarima abdi nikah kan, atau qabil tu nikah bil mahril madkur kan, abdi nampi nikah ka anjeunana teh nyaeta Neng Zulfa Siti Aisyah kalawan mas kawin nu disebat nembe tah kitu. Nah erek wara bisa cingso ceuk Kang Ahmad teh ya, ankah tuka wajawajuka kaula nikahkeun hidup ka putri kaula ngaran Siti Zulfa Aisyah kalawan nganggo mas kawin emas 11 gram sareng sajadah sareng mukena dibayar kontan bil mahril bil tak gitu abi mahril madkur eta mah lain santri begitu mah kadang memang ente mah supir waktu sifat mausuf ulah diedopatkeun gitu kan, beda bi mahril madkur jeung bil mahril madkur. Ari bil mahril madkur mah sifat mausuf, kudu sifat mausuf ulah didofat gitu kan. Nah geus gitu itu kayak di mah aba-aba unggulnya. Alhamdulillah pasunatan dina akad nikah alhamdulillah dilaksanakeun walaupun teu sadayana. Akad nikah teh sunatna teh poe Jumaah sunatna. Sunatna teh poe Jumaah. Ayeuna mah loba artis ge akad nikah teh hayang poe Jumaah, aneh aya anu geus ngararaji hayang poe Ahad teuing di mana eta. Punya kita harti gitu kan, ayo ngararaji santri hayang poe Ahad kawin teh siga Nasrani poe Minggu ka gereja gitu nya, atawa hayang poe Sabtu siga Yahudi mah pan ibadahna poe Sabtu gitu kan. Nah dengan padahal orang Islam mah sunatna teh akad nikah teh poe naon, kumaha sunatna di masjid sunatna teh gitu kan. Itu teh catatan keur sararea, syukurana mah pegrek poe Sabtu rek poe Ahad oge akadna usahakeun poe naon ayo mah gitu kan, eta sunnah afdol menang barokah poe nu agung di masjid, menang barokah tempat nu agung tuh gitu kan, diajar dianggo sunnah Rasul ulah diajar. Nah itu udah cek utang hitung kita kudu poe Minggu, maneh mah salah dudukuna gitu, salah atuh ai dudukun maneh mah kanut teu nyaho bagan agama. Ari utang hitung para ulama mah sesuai jeung syara gitu kan, tingali disesuaikeun jeung syara. Lamun lain ulama engke teh gejebar-gejebur ka mana we gitu. Nah gitu mata ai tatanya kudu ka ulama gitu. Ilmu ya keur sarareanya. Ayeuna urang langsung kana akad pernikahan.
ayeuna dek dipimpin ku buyanya di khutbahan ayeuna ku buya itu parios aja teh pamariosan atas parantos mau parantos lajeng syahadat istighfar insyaallah dipimpin ku buya ayeuna nya. Dan mudah-mudahan urang sadayana dina ieu saat kenging perhatian ti Allah anu khusus ya ulas asihna barokahna pangampurana ridhona hujan rahmatna hujan nikmatna anugerahna hujan pertulunganna hujan hidayahna hujan taufikna ka urang sadayana moga-moga urang sadayana samulina teh tempat teh geus dihampura dosa urang diijabah segala doa-doa urang ya urang kenging jaminan kasalamatan kabagjaan kemuliaan di dunia tunggu di akhirat. Sadayana tutupkeun bae ayeuna nya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullahal azim min kulli dzambin wa atubu ilaihi. Astaghfirullahal azim min kulli dzambin wa atubu ilaihi. Astaghfirullahal azim min kulli dzambin wa atubu ilaihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah al-mahmud bi ni'matihi al-ma'bud bi qudratihi al-muta'i bi sultanihi al-marhub min 'adabihi wa satwatihi an-nafidhi amruhu fi ardihi wa sama'ihi alladhi khalaqal khalqa bi qudratihi wa sayyarahum bi ahkamihi wa masyiatihi wa ja'al al-musaharata sababan lahiqa wa amran muftarada aw shajja bihi al-anam wa akrama bihi al-arham. Faqala 'azza min qa'il wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i bashara faja'alahu nasaban wa sirra wa kana rabbuka qadira wa likulli qadarin ajal wa likulli ajalin kitab yamhullahu ma yasha'u wa yuthbitu 'indahu al-kitab.